Aduh, aing. Sepi amat ieu. Oh, mangsa-mangsa acan. Keur aya si Asep mah ieu aya bae kitu lah, palakeun ieu. Aya nu ngabantu aing. Baju kangen si Asep aing ieu. Beuh, aing lapar amat ieu beuteung. Mangsa mana nya? Beuh, aya mangsa tuh. Hei, kemana dia ya? Sampai mana ya deui? Hei, mana ya? Naon nu mana? Hah? Duit, duit, aing lapar ya. Mana geura? Mana dia ya? Beneran lu. Ulah wong dia ya. Mana coba ya? Tunggu Bang, kebuka. Yeun ya. Bang, Bang, maaf Bang. Beuh, cocok ya dasar aing lapar dia. Eh, Bang, lapar kami gimana? Jadi lapar kami gitu. Bang, hiji-hiji lah, Bang. Maja kari itu. Pak preman madarat. Eh, dia ngomong nan dia. Bangsat doang dia. Ih, gares ya pokoknya. Nah, aing ke base camp lah. Bari mengenang si Asep aing. Beuh, aing base camp ieu pernah ngarebut roti aing jeung si Asep. Kangen aing ka si Asep ya. Yes, aing bisa kumpul duit jadi ngelamar si Asep. Aduh. Berarti Riau ya, Pak. Beuh, aing kangen dia karena si bos teh. Kuari bentuk doang kumaha teh si bosnya. Kembali kita ketemunya. Lain si Asep di Riau meureun geus jadi kelapa sawit meureun nya. Geus ngakar doang lagi. Kekangenan saya teh kana aingnya. Huh. Tuh, mirip si Asep ya banget nama. Tapi aya benjolan luhur nasi orang Jepang. Kiraku si Asepnya. Si bos lain ieu, bangsa beungeut rada geuneup ieu. Nan mata aing suremnya. Asepnya, bosnya. Asep, bos. Sep. Ih. Mana beda Sep? Beuh, sono aing ngajangkungan bae ku restoran ya. Ieu ya benjolan ke Sep. Jepang bos, Jepang. Beuh. Kumaha sih dia nok bos ya? Hah? Oh, miis aing. Nah, nu saingan tak kumaha. Oh, tinggalkeun ku aing. Jadi urang ngabahas si bohai, mending urang malak bayu. Kumaha malak bae siga baheula teh ya? Eh, bos ya kerak ge aing datang ke Rio. Euy, diajak malak. Geus hayu be. Sia ulah malak ya. Tah duit tas tas. Bener Sep. Rio we. Geus mendingan anter ka si Atin mah yuk, lamar lah. Lamar si Atin. Ih, tinggalan bos bae dia. Aing ge can kawin ya. Be bos mah kawin aya tahun 2070. Beuh, atuh kolot dia aing eta mah. Cocok eta bos. Saya ke si Atin ya. Kemana? Ke si Atin. Rokok dia nya seserop aing nya. Seserop rokok awas tah dia. Wih, kemana si bosnya? Kok amat magerang di dia nangguan digaji henteu. Lamun teu ndek ngelamar si Atin mah teu hayang aing nangguan si ieu. Wih, bos ngeri. Ih, levelnya amat dia kitu bae ge. Terbang ke Kalimantan. Dari Kalimantan kuliah orang bos. Dengan gebugan jelema. Dia ya. Bejo, hayang si Atin teh dia ya. Mari. Oh, geus yuk. Si Atin. Lain dia mental lah siap deh, Sep. Siap. Siap. Oh, nggak cari siap ya. Virus terus. Virus kita. Wabah, wabah. Bos. Tuh. Segada sudah. Kumaha aing? Tanda itu. Sieun dong, Bos. Saya siapin yuk. Kalau ke sayu. Sekalian aing. Yuk. Weh, preman. Ya kasih Atin. Ngana. Si Atin lagi eueuh di imah. Emang saya ke mana? Kan geus tunangan jeung nu lain. Beuh, nu bener. Oh, bener. Bener. Oh. Jaga jarak, jaga jarak. Aing bos, gawe capek-capek ongko di Riau dikawin batur. Nu bener dia ya nya. Anak buah aing tuh sampai sedih dia info nu bener dia. Bener. Dia nya. Tonjok poin dia yo. Bos, bos, virus, bos, virus, virus. Oh. Untung beca gede sep. Aing. Virus virus aing kebesekan eh. Dasar preman kampret. Bos. Bos. Amat ke Jawara sih ya. Sieun aing ka dia. Wah, ini mau lah kabikang dia. Bos, gue ya bos. Aduh, bos. Bos. Asep. Sada sep kali sep. Makan neng. Serius neng, ah resep kana neng. Kamu pengen pipikeun gua. Ih, bisa bae. Neng, urang PDKT-an bae yuk. Iya, yuk. Beneran mah. Resep. Bener neng. Bikang loba sep. Loba bikang. Perjuangkeun Atin. Ah janji Tin, ah, pasti memperjuangkan Atin. Ah, yakin lah bisa ngelakuin mengatin lakuin ya. Insya Allah. Mudah-mudahan bae cinta aing bisa terlaksana. Atin, Ma. Sabar sep. Sabar. Sabar sep, sabar sep. Nih, bos. Sabar. Yang nyeri, hati nyeri tonggong ya aing mah. Ampura sep. Ampura, ampura aing. Beuh. Kalau geus sep, geus kieu urang malak bae yuk. Terus ayo, aing tongong nyeri hati, ayo. Geus siap. Hei, benar, si Atin geus tunangan. Bener. Lain yang capek-capek curik ya. Cengeng amat jadi lalaki anak buah preman ongkok. Sep, sep. Maju maju dia ulah cerik. Beuh, ngisinkeun aing bae dia. Hei. Maju. Malah endah yang ngisinkeun aing ya. Geus ayo lempang-lempang. Nyaran mangsorang. Maju maju, cerik bae dia aja. Ih, Si Atin bos, si Atin. Maju maju. Anak buah si Maju. Goong, kumaha kecil. Ka warung bae yuk. Perawan menang buana dia. Hitung-hitung hiburan orang. Tika, kopi. Hei, jorok aja. Ih, Rika. Hei, gelis-gelis budak. Kan tadi dia Ih, tenang bae ya. Kopi, kopi. mengganggu aing kopi makan. Ih, geran kopi ya. Biasa, udah. Harinya kopi nangka, hidung-hidung. Oh, ini dua berarti ya. Weh, dari dia mau kopi mau duit. Tenang bae duit mah. Ih, sep. Kalau kan sep. Ah, duit mah. Duit apa sih? Ih, geus gerajenkeun duit ieu tah menang ti Riau. Bos ya duit ngelamar si Atin ya bos. Mojo ulah mikiran si Atin beakeun be duit, jangan nek kawin jeung batur. Pesta be urang poya-poya. Sabar ya, ya aku udah kawin. Oh, bener eta kabarnya. Oh, bener oke anak kawin. Beuh. Sep, ulah sedih sep. Beuh, anak king, anak king. Tong sedih na, tong sedih. Masih di sep, aing ditolak ribuan. Teu sedih dia. Saya salah sahiji na sep. Awewe na. Meureun nolak nama, mana yang kerja. Terus ayeuna daek. Belum. Mau jadi sep, ulah seuri sep. Sabar bos, sabar, sabar. Iya. Lain ngomong-ngomong si Jawara ke mana ya? Saingan si bos teh ngerebutin si iya Denok. Tara ningali ayeuna namanya. Jawara, kemana sih? Udah amat si Jawara ieu pemikiran. Lagian kuari mah ke memperbaiki diri untuk Oh. bertemu jeung lalaki teh. Nya, hade-hade kak. Saya bos ning malak we geus ceria deui urang. Nah, geus ayo. Hei, dari dia karak yang geus insang malak deui. Sudah bae jangan ditolak ieu nya. Jaga jarak aman. Assalamualaikum. Ih, si eta teu kapok-kapok. Bos, urang teh lain rek ngopi. Beuh, heeh aing Poho. Jami ngalamunan si Atin bae aing. Lain ngalamunan si Atin meureun ditolak si Rika, si bos tadi. Ih, gandeng ieu ulah diomongkeun isin. Ayo ye malak ye, ka ratu ye. Tadi mah dia sarah heuh cenah diajak malak. Geus di dieu bae urang nangguan geus sugan emang saya lewat ya. Mang Sasep. Tukang roti dong ayo. Yo, kantong kemenyan aing. Baju urus budak, budak urus tuh. Woi, dia nabrak bos aing. Oh, salah saha ada aing jalan. Eh, nu hade ge. Baja Sep ulah dipermasalahkan sih mah. Langsung be bongkar. Cicing bae dia mah. Kawanan deh. Ih, cicing bae dia. Dia pusing dihajar. Cicing. Iya, cicing dia, cicing. Oh, naon eueuh. Cicing. Digaras kok neangan dia Sep kebelah Sep. Mana mana cicing cicing. Ya, Sing digaras kok. Mana? Beuh, heeh dia barang loba oge ya. Cicing dia, cicing dia. Cicing, cicing digaras koy. Sep, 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 sep ya, beuh aing dia. Cicing dia ya, koy dia hajar koy dia. Lalu Sep loba Sep nge Sep. Cicing dia. Sial amat aing banget lewat dia. Wih, mana Sep, Sep, kamu Sep. Wih. Iya. Ya, barang aing dasar macam anu ngalarisan dia. Tambah ini leungit dah. Buh, ya aing leungit hiji. Aduh, aing. Eh. Nan yeuh. Wah, nan yeuh. Wah. Duit. Alhamdulillah. Alhamdulillah, lain buntung malah untung aing. Palingan barang dua menang tas, duitna loba deui lah. Alhamdulillah. Lumayan buka usaha alah. Wih, Sep, mantep Sep. Lumayan. Lumayan ya. Kebeli rokok merah mah ieu 3 bungkus. Dia menangan Sep. Wih, Sep, atuh ieu mah jeung rokok aing pang lebih ganteng aing ye. Bos udah dijual sama bos jeung jenggot dia. Pang si Atin terkesima deui kana urang. Eh, dia kana si Atin, pejari emang poho dia ye. Maju lah mikirkeun saya tadi. Kumaha nek poho ngaranna ge cinta pertama. Beuh, ieu mah bos. Tinggalan boha supaya nempel. Itu cocok ieu nya. Aduh, Sep bahaya eta mah. Kita yang bisa ulin kan, lamun si boy di lem bae mah deket aing. Sep, tas dia mana ye? Duit, duit, duit dia setas. Oh, mana tas tas? Pengalaman si Atin eta duit bos. Aduh, dia mah gawe capek-capek di Riau. Kumaha tadi na dia? Dinya meureun tas. Dinya meureun tas. Ih, mana? Wah, coba inget-inget ku dia ya. Itu meureun tuh. Inget-inget ku dia mana teh? Wah, wah, mana wah? Oke, oke. Cek ya, beuh aing dia kelan. Cicing dia ya, kau yang dia hajar, kau yang dia. Terus kira dia diinget-inget geus. Beuh, bos teringet ya. Kumaha, kumaha? Bos, tinggalin di pedagang tadi teh. Dia seronya bae jeung meuli berjuta-juta ngan barang sakieu doang ya. Parah dia. Gara-gara dia kan dia. Bos, bos, dia bos. Aing Sep. Aing 5 tahun dia Sep gawe ta. Si Atin teu duit eueuh. Aduh. Geus Sep urang takdiran meureun jadi preman Sep.